nyalira di leuweung tuni teka catur jenenganana eta putri jenah ngahaja nyepi dunia kentun geuning panutanana kasambut di pangperangan tulung ukur jenengan mengendap perkara linun kapan betingan ganteng dihani cegeger upah tahunan sejak nyentreng tambakeun ganti poe ganti bulan sururuplang emut kapan mutan anu ngantunkeun ganti poe ganti bulan gentrem anu linun gentrem anu linun katilu taun Nyi Putri ngadon sedamang dugi kapupusna di paninunan kacaturkeun ingkang raka lumajar kasambut tea 3 tahun teras dilari laratan Nyi Putri ka 4 tahun Tuhan saling teras linun nyepeng barela ngubukan toropongna geus korok dirangkul bari didangdang layan putri surakana kali caona beut pegat kesituran kakangkonan barang dibuka tinunan anak ketinggal aya aksara unina teh